Aduh, aku ngarajakan main bola. Nah, guys, cemen. Mana tuh barudak teh? Anas aing berusaha naik main bola. Gua aing nungguan di dieu. Sugan disamperan ku maneh tadi. Eh aing geus nyamperan kumaha? Aing ge isi sulumputan bisa dicarekan ku emak aing. Nah, dicarekan. Sarua jang, mantak urang ti heula ka dieu ge na bisa dicarekan ku kolot. Mantak mah hayu cong samperan jeung urang. Heuh, hayu atuh keburu burit lah. Yuk. Ai sia kalah cicing di dinya barudak hayu main bola. Puguh aing jadi teh nungguan marane geus tila. 2,5 jam meureun aing di dieu teh. Lah, atuh meureun jadi patungguan-tungguan ya gitu carita nama. Bisa yuk lah, geus burit keburu burit. Sia geus burit geus burit. Oh, hayu ka tungguan, tungguan. Oh iya. Ayo buru. Marah, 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 marah. Ya, saya Mar. Mar. Euy, Asia keur naon ini dia belengop juga pit bonol kan juga luhur. Aya naon tuh? Aisyah keur naon di dinya, aing main bola. Nya lain keur ngadekeun antena. Geus hayu kuat burit mah teh, kuat keburu burit lah. Heula yeuh pamokeun latar aja. Geus ngajleng ngajleng. Goblok. Gimana tuh euy? Sorry, sorry, sorry. G W W W W W. Naon? Dulu eta beungeut mas. Hayu main bola euy ka diwedak kitu. Beli kenal. Moal ah, terus ibak bisa diserang ku mama. Buru gawat lah masih di tonjok dadana ku aing. Ya tuh hayu. Dek, ka mana sia karek mandi? Kabur. Ih, antosan ih. Ka kamarana tuh? Teuing ku aing ngadegon leup pisan ieu. Aduh, anjir balik tinggal antosan duh. Ah, tuh barat ah. Oi anjing lalapisan burut kamu. Main moal. Hampura jang aing lila. Tah aing nyalampuran lah barudak nu kararieu yo. Yo, yo. Duh, parah maraneh mah nungguan aing. Buru yo, aing geus kesel yo. Sok buru lah, cong main bagikeun ayeuna. Ayo tuh lah, cong ngopi lah. Ayo, ngumpul, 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 ngumpul. Yuk, yuk. Ompe lah ompe palai um gambreng. Sing barale ketu goblok. Balikan balikan balikan. Hompe lah hompe palai um gambreng. Si anjing teh barale kene yo ai hompe lah aya nu kieu aya nu kieu sok balikan deui. Hompe lah hompe palai um gambreng. Nah sia dua aya nu kieu hiji ewang. Balikan deui balikan deui. Hompe lah hompe palai um gambreng. 1 2 3 4 5 genep genep pilu. Geus jadi bawang di dia ya, jadi bawang ya. Di tengah, di tengah, di tengah. Bagong, bagong heula anjing. Ompe lah ompe palai um gambreng. Nah. Tadi itu geus tadi tadi bawa anak bawang tadi. Pokona ayeuna cong ngaji strategi kudu meunang, ulah eleh ku anak mami. Aing siap, budak mah gampang apa semua. Mah nya rek eleh ku anak mami, era. Ayo, tilu lengkahnya. Oh, siap. Anjing eta mah gawangna leutik. Ciku sia belangep deh sia masuk kana panjang jung. Oh, heeh. Ini gua anjing gawangna lah. Kumaha sih teh geus tilu lengkah kok. Yo, sakieu. Cobaan. Hiji, dua, tilu. Tah, ieu gawangna. Salah, salah. Nah, jadi badag nu urang ieu teh. Yo, wi. Sia mah halusna jadi kiper, meujeuhna heuh. Lamun si ieu kita karep ngariung hungkul. Bae jeung aing. Da aing jadi naon? Ah, sia mah di tukang jeung si ieu ye ngabaturan kiper. Anak mami. Heeh, bae heuh dijagaan. Pokona mah ulah sina eleh, kamari eleh ngelakeun. Ayeuna kudu meunang. CMG. Oi. Posisi, posisi. Anjir, cuma halus euy anjir kan. Here we go then. Juventus. Anak kami FC. Hey. I'm John Champion and today's co-commentator is Jim Beglin. Hi John, I'm really glad to be here. Let's hope these teams serve up a real cracker. So let's get down to business. Douglas Costa. João Cancelo. It's been played long. Gol! Gol di mana anjing kena tiang ya? Golek penalti. Keula keula. Asup kumaha tadi bola lagi kieu tempot praktikeun ku aing. Wing. Ah, ka dieu tuh bolana keluar. Tihang keluar bola gitu. Eh, aing nu nyundulna sia ieu. Si bola teh sia. Cing di dieu si bolana teh. Geus intina mah ayeuna mah arek golek penalti. Anjing licik sia mah. Ini kena penalti lah sok, bro. Go ahead. Hen, ku aing hen. Yo, licik anjir. Siap lah. Rewe. Tahan euy. Siap, siap, siap. Sing meunang. Bisa, bisa, bisa. Siap. Anjing, goblok. Ade, asup. Ayo aing gawangan. Gol. Gol! Jang heula asup jang gol. Gol! Asup tuh. Heula asup di mana? Asup itu mah eta tihang tihang luar. jero. Tihang luar. Eta sia teu boga mata. Geus, ayeuna mah daripada ribet mengkene jambul. Mengkene jambul. Geus, ayo jambul, jambul, jambul. Hayang. Heeh, adil keneh jambul. Yo, hen jambul. Jambulnya. Oh. Y 2. Eh, heula can 3 kali bobol. Eh, berarti. Tuh panyok dadan. Y 2. Y 2 3. Aling aling aling. Y 2 3. Geus tah. Hen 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 rapet di rapet bener lagi rapet yo. Hayang penalti hen tak kena leungeun bedi bolana. Penalti. Kajong kajong, kajong mah. Aing aing rek balas dendam yo. Ka kiper itu tuh. Ke heula da rapet. Rapet kumaha aling saling aling. Geus baekeun. Sok kurut aja. Gol! Ada. Leo teh tolong balik. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng di subscribe-nya ya guys, biar lebih cepet tahu kalau video kita udah update.